Ayeuna mah urang ngopi baraya. Mohon tuh tah nuju ngopi tah. Ngopi, ngopi. Oh, ngopi. Tadi lain kopi. Nikmat. Atos capek nya eta kita tos uber itu mah. Sing horeng teh asin keneh geuning nya baraya nya. Ai sugan teh gurih gitu tah berubah. Sugan teh gitu. amis cai laut teh. Ai pek teh nu berubah mah jalmi nanya. Ari itu mah masih keneh itu asin we anger tetep gitu. Hah? Nanti konten-konten teh. Can? Itu mau tadi ke ke Laleungit. Teka tinggal acan ka mana eta mah? Geus atuh hayu we. Oh. Oh iya kieu. Oh kieu. Lah ieu teh bakal tangkal. Tuh guys, itu bedanya bade pulang ayeuna teh. Tuh. Tos siap-siap baraya. Urang parulang we ayeuna mah lah urang tinggalkeun nya. Kayak tahun mana tahun meni gitu bade ka dieu deui insyaallah. Lebaran. Upami aya umur waktu ya. Lebaran kan ka dieu. Atau senya dicekap sakieu bae nya. Baraya. Mohon kasadayana. Bade uih ya teh bade siap-siap. Entos ngojay, entos wah pokokna mah tos ka mana geus ka meni gitulah. Tos seep we. Tos kandas. Mohon. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.